Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.
Ya Fatah
من
ورب وكل حرف بدا يجمع ويذكر والوحش وخير والاسفك معا يا لهم الجن والحمله والبشر والذر والنمل مع جميع حبوب كذا والشعر والصب والاريج وما احاط به العلم المحيط وما جرى به القلم المغمور والقدر وعد نعمائك التي منات على الخلائق مسكن ومحشر وعد بقدره السم الذي شرفت به النبيون والاملاك والفخر الأكوان يا سندي وما يقول إلى أن تبحث في كل طرفة عين يقفون بها على السماوات والأرض أو يدر ملء السماوات والأرض مع جبال والفرش والعرش والكرسي وما ما أعظم الله موجودا وأوجد مدوما صلاة وما ليس الحشير تسترق العتم جمع جهودك ما تحيط بالحد لا تضي ولا تذر لا ويتوتها لا يعزم لها ولا أمد يضرب يعتبر وعد ماضي بأضعفه يا من له القدر بابا تحيب وترضى سيدي وكما أمتنا أن تصلي أنت مقتدر مع سلامك من بالمر من عجز ربي وضائهما والفضل مقتدر وكل ذلك مطلوب بحقيقة أنفس خلقك إن كلها إن كثر يا ربي واغفر لقائها وسامعها والمسلمين جميعا أينما ووالدينا وأهلنا وجيرتنا وكل ذا سيد العبد منتظر وقد أتيت ذنوبا لا إله بلها لكن حافظ ملوه ولا ينال والحن حلق لما أبغيه أسفلني وقد أتى خديئا والقلب منكسر أرجوك يا ربي بدرين ترحمنا بجاه ما في يديه سبحا يا ربي أعدل لنا أجرا ومغفرة فإن جودك بحر ليس ينحسر وفي ديون لها أهلك ضائقا وفرج القرب أن أنت مقتدر وكل ضيف بنا في كل نادرة لطفا جميلة به الأقوال تنحسر بالمصطفى مجتبى خير الأنام ومن جلالة نزلت في مجده سور ثم الصلاة على مختار ما طلعت شمس النهار وما قد شمشم القمر ثم الرواح الهدي بدر خليفته من قام من بعده للدين ينتصر وعن ابي حسين الفاروق صاحبه من قوله الفضل باتابه عمر وجد عثمان الدرين من كملت له المحاسن في الدرين والظفر قد علي مع ابنه وامه مع العبائك من قد جعل الخبر سعد سعيد بن عوف طلحه وابو عبيده وزبير سدد غرر وحمزه وقد عبس سيدنا ونجله الحمل منزل به الديار ولا لغزه ولا اسمعه قاتبه ما جن ليل الجنه
أبنا السحر يا رب حي لنا من أمر رشد واجعل معنا مدد عمرنا مدد وتفكر إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسد أنت العليم وقد وجدت من أمر إلى رجائك وجه سائلا ولرجاء ثواب أنت تعلمه فاجعل ثواب دوام ستر لي أبدا يا ربي بالمصطفى بدر مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع القرن. Alhamdulillah pada malam hari ini yang sangat mulia kita kedatangan cucu baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Habib Zain Ali Al-Hajji dan Al-Habib Raihan Ali Al-Hajji. Mudah-mudahan beliau keluarga selalu dipanjangkan umurnya oleh Allah sallallahu alaihi wasallam sehat walafiat ditaatillah wa ta'atul rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan hajat-hajat beliau selalu dikabul oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan mudah-mudahan beliau Al-Habib selalu bisa membimbing kita mendekatkan kita mengenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala lebih mendekatkan mengenalkan kita kepada jidnya yaitu junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tertancap di hati kita rasa cinta, rasa iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Sebelum acara dimulai, marilah kita memperbaharui iman kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Barangkali secara hati, secara hal atau lisan kita ada sesuatu yang menjadikan kita keluar dari keimanan kita kepada Allah dan kepada Rasulnya secara tidak disengaja. Pada awal acara ini marilah kita membaca bersama-sama syahadat dua kalimat syahadat dan membaca istighfar mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan di akhirat nanti kita berkumpul bersama Al-Habib, mudah-mudahan kita berkumpul dalam junjungan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mendapatkan syafaat dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala al-furqana wa 'azzama li sayyidil mursalin wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah nadkhulu biha al-firdaws aminin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiq amin. Alhamdulillah di hari waktu surah senayan biasa kampung Nariu di haflah mubarakah dina raga ta'zim wa takbir ngagungkeun sang maha mulia karena dipedarkeunana nilah wa jalmana jumbana urang sadayana kakasih urang sadayana yakni habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramadan mudah-mudahan di acara sing jenten sabab kangge urang sadayana tampih-tampih cinta ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tampih-tampih cinta ka bapa Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan ieu acara sing janten sabab urang sadayana kenging ridho Allah, kenging pangapura Allah, tur kenging syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sadayana nawidana awasan sawasul simpuri nyonjen lawas bilkhusus kesana urang sadayana Al-Ustaz rahimahullah sareng para sepuh anu aya di tempat sing kuring bade ngababarkeun tapi ngabeberkeun ngajelaskeun sabaraha di sabaraha rupi fadilah dina ngagungkeun maulid baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala Rasulullah wala Nabi sallallahu alaihi wasallam man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumul qiyamah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh sing sahajana anu ngagungkeun kana maulid kami kana kelahiran kami mangka aya syafaat kami pikeun eta jamaah dina yaumul qiyamah. Mudah-mudahan urang dina salami dua sasi dua bulan hampir dua bulan kurang lebih dua bulan urang tiap bengi muluban urang tiap bengi ngagungkeun kana hari lahirna kana sasi lahirna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing janten sanes pangge urang sadayana khususna umumna pangge sepuh urang pangge keluarga urang pangge palapetra urang kenging syafaat khusus ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada wujud man ada mahabbati faqad wajabat lahu syafaati fi darul intiqam jeung ari sahaja mah anu ngalangkeun kana cinta kana mika cinta ka kami faqad wajabat mangka satemenan wajib pikeun eta jami
syafaat kami dina kontrak anu mulia. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ngadaguhkeun hal sapertos kitunya. Sing sahaja anu cinta ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mangka satemenan mangka pasti ikut belajar syafaat ke baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng ditempatkeun di tempat anu mulia eta jalannya anu cinta baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang ku tiap bengi, tiap waktos maca shalawat, tiap bengi urang hadir maulid, bahkan urang ngayakeun acara maulid sing jantan sabab kangge urang sadayana kenging tempat kata Nabi di tempat paling di tempat anu mulia jaga di yaumil akhir. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngagungkeun dawuhna menapa kadirhana di maulidi fakan aman fakan jabala dan jahadi fi sabilillah sing sadaya anu ngainfakkeun menapa kadirhana dirhama kana sadirham di maulidi dina maulid kami maka annama mangka kaya-kaya eta jalma anfaqo jabalan ngan anunna napak-pakun anna infakun gunung hiji gunung minal jahadi tina emas fisabilillah di jalan Allah. Urang ngiringan muruba, urang ngayakin acara muruba pikun ngagungkun maulid baginda Rasul, urang kaya-kaya kaya-kaya nain pakun soksana sadirham rupa sadirham te pami di rupiah ke sami sama urang ngayakeun muluban ngaluarkeun harta sakedik harta urang diniatan kangge ngamulyakeun kangge ngagungkeun maulidna lahirna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kaya-kaya urang teh geus nginfakkeun hiji gunung tina emas di jalan Allah. Wa qala Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu parantos sarantos madawuh saha Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu man anfaqa dirhaman man anfaqa dirhaman fi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqahu fil jannah. Sing saja anu anfaq panginfakkeun dirhaman kana dirham fi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqahu fil jannah. Mangka aya eta jalma rerejengan sasareman sareng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surga. Mudah-mudahan urangnya pikiran urang ngayakeun muludan urang nginfakkeun urang ngiringan nyumbang kana acara muludan jaga di yaumil akhir. Mudah-mudahan urang sasareng-sareng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Sayyidina Umar radhiyallahu anhu man ajaba maulidi maulidan nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahya al-islam. Sing sahaja dawuhan Umar Sayyidina Umar bin Khattab sing sahaja anu ngagungkeun dana maulidna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mangka geus ngahirupkeun
Eta jalan geus ngahirup-hirupkeun ngaruah-ruah ngahirupkeun agama Islam. Dawuhan Sayyidina wa qala Ali karmana wajah wa radhiyallahu an. Dawuhan Sayyidina Ali karmana wajah radhiyallahu an. Man anzama ma'udin Nabi sallallahu alaihi wasallam la yakhruju minad dunya illa ala iman wal islam. Sing sahaja kanan ngagungkeun kana maulidna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yakhruju teu kaluar ieu jalma minad dunya tina dunya teu kaluar berarti teu maot ieu jalma teu ninggalkeun pembahasan ala dunia illa alai alal iman angin bari mawa iman wal islam dan islam. Jadi husnul khotimah selasa wios fadilah agung gunana ngamulia gunana ngeruah-ruah gunana bingah karena maulid nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh maut husnul khotimah nyata mohon menyandak iman serta Islam. Waqala iman asyafi'i radiyallahu anhu man jama'a li maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam ihwanan hayaan lahum tu'aman wa akhli makanan wa amali ihsanan wa syara sababan di qur'atihi wa asallahu yawmal qiyamah ma'a siddiqin wa syuhada wa salihin wa yakunu fi jannah. Dawuhan Imam Syafi'i Imam Salasawiyos Imam Anu Mazhabna kurang diikuti diparuh terus ngadawuh Imam Syafi'i radhiyallahu anhu man jamaah sing sahaja anu riliungan di maulidi karena maulidna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikhwanan bari keluaran wahayaan sarta sareng sesadiaan lahum kanggo eta riliungan keluaran to'aman karena kadaharan wahli yang ngosong-ngosong tempat wahli makanan yang ngosong-ngosong karena tempat wahmaran ihsanan yang ngamalkan kealusan wasyara sababan di Qur'atihi yang jadi ayana eta kukumpulan eta riungan masongkeun tempat bari ngamalkeun amalan anu sae pikeun maca jadi sabab maca macana karena riwayat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masallahu mangka ngahudangkeun sallallahu Allah yaumul qiyamah dina poe kiamah masih dikin bakal ngahudangkeun Gusti Allah kaeta jami dina poe kiamah masih dikin sasareng-sareng para siddiqin shodiqin wa syuhada jeung para syuhada wa sholihin jeung para sholihin wa yakunu fi jannah jeung aya di surga di tempat yang di surga. Mudah-mudahan Sayyidul Bait dina ieu waktu ngayakeun di acara ngumpul-ngumpul urang sararea di ieu tempat ngahaja ngosong-ngosong tempat ngahaja nyediakeun ruang lain tadi dipikir kita-kitaan pengawasan-pengawasan anu sae shalawat mulia asmaul husna terus mungkin lajeng kana awasan maulid si kuduror. Insya Allah mudah-mudahan ya Sayyidul Bait jaga dia nanti dihujulah dan kudus ya Allah
sasarengan sareng siddiqin, sareng syuhada, sareng salihin, bari ditempatkeun di surga na Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tapi sapalih, sapalih fadilah ngagumpul sareng ngamulyakeunana Maulid baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun urang ulah fokus kana fadilah. Eta mah bonus katanya. Bonus urang fokus kana maghfirah, pangampura Allah sareng ridho Allah Subhanahu wa taala, sareng kecintaan ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang pikiran hiji bukos urang cinta ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hiji bukos urang teh miharep kana cinta baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hiji bukos urang teh miharep kana cinta Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana. Mudah-mudahan ku urang tolirireun tiap bengi ruang wiyung dina acara Maulid baginda Nabi. Sing jantan sabab karena dilimpahan, dilimpahkan anak, dicurahkan anak cinta Gusti Allah Subhanahu wa taala, ridha Gusti Allah Subhanahu wa taala, pangampura Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan urang sadayana dijantankeun umat anu dipikasih ka nikah cinta baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya teh saurama bari opat sasihan sanya. Leres. Penten mudah-mudahan berkahna ieu acara. Janin anu nuju digantung ku ibu kersana seueuy bae si lungsur langsar mulus rahayu berkah salamat dugi ka waktos ngalahirkeun anak. Sing pami panggot, sing saset, sing soleh, sing sehat. Namun istri sing gelis, sing soleha, sing sehat, sing salamat. Jika mungkin di waktu dilahirkan anak, jadi bisa pangsasi. Orang kawitan, ya awasan. Tawassul Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim malik yaumiddin iyyaka na'budu
Thank you.
Al-Habib Al-Rayhan Al-Habib Syekh Fadhil Alaihi.